Bah, urang teh kamari aya babaturan. Baturan. Tetangga, maksud tetangga. Oh, aya naon sih? Nanyakeun kieu. Maneh wau jeung Bah Gembul teu cenah kitu. Acuk maneh? Cuk urang teh nya pimpinan urang gitu cuk urang teh. Heuh kitu cenah pimpinan urang. Eta Bah Gembul boga anak rana si Yoga lain. Cuk maneh? Cuk urang. Cuk urang teh heueuh si Yoga itu naon? Gitu lah tak enak nanya ke Abah. Kieu. Si Yoga cenah cek manehna, cek tetangga urang. Si Yoga teh ya Bah. Duh teuing. Sebenarnya atuh diomongkeun guru bebeja kan kalau jadi kolot teh Bah. Nya heuh. Ayeuna da kumaha amun teh ditakeun wiwirang sebenarnya ibarat bicara teh kita wiwirang Bah. Nya kudu ari beusing aya naon-naon kudu dibejakeun ka kolotna. Heeh, tah kieu Bah. Si Yoga teh kapanggih jeung si Seli di kebon cau Bah. Oh, di kebon cau. Heeh. Keur eta meureun, keur ngala cacing rek nguseup. Ji. Da lain nguseup ari taman teu Bah dan teu sagala mau jejer teu sagala mau kokoreh keur ngala cacing teu Bah. Pacul mah. Teu mau pacul teu. Da hari teh kaluar teh bareng si Seli teh. Si Yoga teh. Tah ayeuna si Seli teh kitu Bah. Eta si Yoga? Heuh, ayeuna teh si Seli teh keluar bareng si Yoga teh ayeuna kitu Bah. Kurang ajar atuh si Yoga teh ngerakeun kolot. Teu tanggung jawab. Bulan puasa keun batur meuni kuat kitu. Heuh, aing anehna teh si Yoga dadai kanan deh kos di awewe bikeun ka kitu tah. Kalau jadi si Seli, pada mah kumaha kalau kumaha meureun nya Abah mah nya ngadidik. Oh nyaho. Ngadidik kana jadi anak. Jadi anak. Ya sakola disakolakeun. Di pasantren ka pasantrenkeun. Ngadon kieu. Heuh eta heuda kojeun kumaha ngaranna budak teh nya. Komo ayeuna budak zaman ayeuna mah babarianan, nempo di TV teh, nempo di internet teh. Ayeuna si Seli aduh karunya Abah jadi kitu. Duh, cilaka. Alage Abah sarua ngora heula tapi apa tara nepi ka kitu. Heuh padahal banyak urang teh salaku eta lah salaku budak ngora kudu bisa ngajaga eta. Ulah nepi ke anak batu jadi kitu. Eta pan Bah aya mun ka kitu teh. Nya aya paribasa pan anak cilaka kolot ge ka bawah-bawah. Anak batur meuni kitu. Heeh, aing aneh jadi aneh teh eta Bah. Heuh, urang kan ulah nepikeun ka kitu atuh. Kunaon si Yoga wanianan eta teu nempukeun ka kudu jadi kolot. Kolot mah ku batur dihargaan eta Bah. Seorang pimpinan calung, seorang iyalah sesepuh nu dicerejek ayeuna nepi ka wawanian ngitu eta anak batur. Ayeuna si Yogana di mana kitu keneh? Ya teu nyaho sunawi teh nanyakeun ka Abah kunaon si Yoga mika jadi wani kitu. Pugu eueuh jigana mah keur karar itu. Eueuh teh amprok-amprok. Si Yoga teh eraeun meureun namana kitu. Aya wae jaman ayeuna mah wali kitu nya. Padahal mah kos OD awewe bener ditu ge loba nya di daerah Karawang di daerah sisi Siragasi ulah nepi ka kitu anak batur padahal mana sih anu dikirukeun sih? Heh, ya teu tanyakeun ka si Yoga heula ku Abah bener apa henteu mana geus kungsi kitu ka si Seli. Mana nyawa si Yogana di mana ulah kikituan ga? Ya teu nyaho panggil dah atuh. Ga. Ulah ngerakeun kolot jang. Heeh. Eta batur meuni kitu. Tah. Iya amang aya naon sih jeung Abah keur ngobrol ya. Tah, tanya ke tah, Abah tah. Budak kurang ajar teh nu kieu ya. Oh, emang ada kos gitu. Oh, kunaon ieu? Ya kela-kela Yoga teh nyaho mimitina ieu naon ieu? Oh, maneh cenah kitu. Wah, tahun ujujuk gitu. Saha Maneh? Di Yoga pan teu pernah kitu urang ban sarua baheula komo sok lalajo film misbar urang di sawah. Karena bikin ka kitu. Di ente Yoga mah banteu ente kitu ente. Ya, kieu. Ya urang mah ya jujur ka mana ya. Ulah nepi ka mana ka bawa urang ka polsek ya. Eta si Seli cek tetangga nepi ka kitu kumaha di kebon cau emang di kitu kumaha? Buset ai Seli mana? Kitu manehnya. Heeh. Ya, Ba, Yoga mah can pernah. Oh, wah tukang paling. Bukan si Seli encan. Oh, tukang paling ngaku. Oh, geus dumuk kitu. Encan, Ba, encan bener can pernah ngetakeun kitu kan si Seli encan. Ya jujur jalan mama komo di ayeuna jalan.
kitunya. Ulah beka kitu batur atuh. Doraka teh ulah beka batu jadi kitu coba tah. Ih, yoga mah ente bener ente. Si Sally mana eta? Kitunya Si Sally ayeuna teh ya tetangga orang kan ngomong ke orang kamari cenah nepos yoga bareng si Sally di kebon cau terus akhirnya si Sally 2 minggu ke ayeuna teh jadi utah-utahan wae terus ayeuna si Sally teh kitu cenah kumaneh jadi kitu. Oh, aing iraha kikituan. Nana. Can pernah. Ulah kitu lah pokoknya mah. Ya ulah. Ke batur kitu kabeh ya kan. Karari itu kumaha. Iya kumaha mimitina tong jadi provokator, Mang. Ye nya urang mah lain jadi provokator, urang selaku ka Abah jadi pimpinan urang heuh ngarasa kumaha ngarasa era lah. Boga anak anu wani-wanianan kitu anak batur coba. Rusak citra kolot batur meuni kitu. Eta teh sensor. Kitu we ga si Sally karunya eta. Ih, Sally mana sih aing mah da? Ye, yoga ka kebon ge ieu ningali tangkal cau jeung tangkal cengik. Teu pernah yoga kikituan teu. Kana eta cek batur mah ngen mana jeung Sally keluar tangkal cau meureunnan iwal maneh nu kitu ka si Sally. Ulah kitu atuh. Oh, ari abah rek percaya ka dieu. Nyaho ba da ieu bebejak maneh kitu cenah. Buset henteu, Bah, yoga mah teu kitu henteu. Oh nya geus kieu ame percaya ka jeung yakin abahnya. Urang teh si Sally na sangkan teu jadi salah. Nyaho. Ulan bika si Sally teh jadi kitu bapaan teh. Tanggung jawab. Heeh. Wana ulah, hah? Udah tanggung jawab kituan teh. Heeh. Cing ulah teh ulah makatan ya. Teh urang datang deh ulah goroan awewena goroan urang nanya ka si Sarina ulah nepi ka kitu gitu kumaneh. Buset aing di sama di aing di ieu pacarkeun aing kituan. Emang aing si Sarina tita ka dieu ge. Bener bah yoga mah bah henteu kitu di kebon henteu. Ah bener. Henteu beneran asli. Moal aya seuneu mun eueuh haseup tibalik. Tibalik moal aya haseup mun eueuh seuneu. Moal batur ngararomong lamun maneh henteu kitu. Buset beneran bah yoga di kebun paling katangkal cau apa sorangan abah icing wae dikontrakan teu ka mana-mana. Coba eta si Sally ongko tangkal cau ongko. Kumaha kitu. Iraku yoga kikitu anjing tangkal cau. Ieu kumaha si kursi teh? Teu pernah tinggal di si Salina. Iya, manehna nu bebeja. Tong jadi provokator, Mang. Piraku yoga kikituan. Sally kitu. Henteu, beneran asli henteu teu kitu henteu. Ya, urang rek nanya ke ka jenisna. Oh, jenisna naon? Eta si Sally. Apaan can datang eueuh? Si Sally geus datang. Mana sih? Ah iya si Sally. Oh, Sally ya. Geuning teh kitu. Ye, bah, gini ceritanya, bah. Kumaha? Harita teh urang telepon hayang dilungus ya. Jeung si Yoga. Eta. Si teh si Yoga ngajakeun henteu ka urang. Yang geus kieu urang teh bejakeun ke jelema ieu urang teh kungsi kitu jeung si Yoga. Kitu. Naon? Si Yoga urang. Kitu. Heeh, kitu. Ya, emang Mana mah teu ngari monyet-monyet acan. piraku yoga kitu. Kada monyet henteu, bah. Ye, jak kumaha da maneh ka cenah kamar kieu. Anjing mah ka awewe teh laku kajen ka monyet ge. Jadi nyeun akteuna teh dong. Aing piraku aing kana monyet kos kieu, bah. Ye. Borok-borok ieu loba kene tuh parawan ke ngundag-ngundag, bah. Piraku jeung ieu. Nyalain buktina teh mah. Si eta mah hanak si Yoga masuk mangles wae. Eta maneh sabaraha bulan kitu. Nyawana aya kana 2 bulan bah kitu teh. Oh. Senyen akteuna ya. Heeh. Saya iraha jeung maneh kituna ho. Nya geus kieu ena mah tanggung jawab ieu teh. Di karunya budak. Tanggung jawab kamu monyet teh tidak. Ulah budak monyet maka jadi kitu. Tong jadi provokator, Mang. Piraku yoga jeung monyet ho. Nya kumaha deui eta da kajadian meureunnan. Ah, geus atuh rek kirambung mah. Jangan geus ku amang we atuh kawinna. Sarua ieu banget. Ah, bah. Kumaha ieu? Oh, nya kitu we. Ayeuna si Yoga embung tanggung jawabnya. Nya teu masa meureunna. Itu rumah saya yoga mah. Nya lu masak ke kumaha ke karunya ieu. Aing daripada ka monyet mah aing mendingan kene ka eta tah. Kalau kok cancer. Ulah. Ulah naon? Monyet. Kenaon?
hese nguruskeun akte nah